Para mitra sabada namatkin bagian ke-48, urang lajengkeun deui dongeng enteng pangbeberah manah anu judulna Balik ti Nusa Kambangan karangan Ki Leksa dina bagian ke-49. Teu karaos aya waktos manyereleknya para wargi. Atuh kasugri kaum dangu Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah manah. Salajengna para mitra sadaya Balik ti Nusa Kambangan karangan Ki Leksa, mugi-mugi tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan bae. Salajengna para wargi ayeuna teh nincak bagian ka-49. Atuh lakirang-kirangnya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Salajengna para mitra sadaya Mang Jaya ngahaturkeun nuhun. Kasugri kaum dangu oge ka atuh cenah anu parantos noel subscribe sareng locengna. Loceng prayogi ditoel para mitra anu teu acan tapi nya subscribe ke anu teu acan ya anu parantos mah teu kedah. Atuh saya sakali cekap para wargi kitu nya. Hatur nuhun. Mangga anu sering ngabagikeun anu upami bade ngabagikeun mangga tiap episode oge. Kadu ti acan uninga mah nya. Kitu ti acan uninga mah. Ieu cenah ieu episode ka ieu Mang Jaya ya cenah. Mang Jaya. Baheula mah yang pangi cenah jeung Mang Jaya. Ka ayeuna para mitra nepangan mitra sadaya. Alhamdulillah dugi ka danget ayeuna Mang Jaya masih kena dipasihan di paparin yuswa kunu maha kawasa di bere kasempetan cenah nepangan mitra sadaya di channel YouTube. Mangga para wargi dongeng judulna Balik ti Nusa Kambangan karangan Ki Leksa dina bagian ke-49 urang lajengkeun deui. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah manah. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Balik ti Nusa Kambangan. Ieu dongeng para mitra karangan Ki Leksa ayeuna teh mincak bagian ke-49. Urang tuna heula ka aya Nyi Sariti para wargi. Nu geus resmi jadi pamajikan Bah Wihara, ieu carita urang malikan heula ka tukang. Ngaguar deui hiji lalakon nu geus lila ka tuna, manggana nu baheula geus masrahkeun diri kan wajib. Can kungsi diguar deui lalakona harita teh nurutkeun kaputusan wajib. Manggana kudu ngalaman dihukum. Lilana teu dicatur ngan bae aya hiji kasalahan nu dipigawe ku manggana. Kitu gengan sacara kababawa wungkul kabaunku kalakuan sakitan sejen. Basa dipanjara aya kaributan manggana harita teh kabawa ku akhirna hukuman manggana ditambah deui. Sarta terus dibuang dipindahkeun ka Nusa Kambangan. Hal ieu kacida matak sedih napikeun manggana lantaran tadina kudu nanangan hukuman anu teu pati lila. Ayeuna kapaksa kudu sadar narima hukuman anu kacida lilana. Leuwih ti 15 taun sarta dibuang ka Nusa Kambangan. Kacaturkeun dina hiji poe sanggeus taun-taun aya di Nusa Kambangan. Manggana kadatangan ku hiji kolot nu pantos disebut aki-aki. Sarua jadi sakitan dininya. Eta aki-aki kasebutna Aki Jamil, asalna ti Letar Kulon bawahan Banten. Sampurasun, kula bisa asup jande. Cek Aki Jamil bari neuteup ka Manggana. Nu harita keur diuk nangkeup tuur. Kawas bingung pisan barang ngadengnya ajan uluk salam kalayan make basa Sunda. Manggana ruwaseun terus ngareret pok ngajawab. Ora ampe saha ki? Mangga tulingi. Hehe nuhun jang. Nuhun. Sup Aki Jamil asu. Gek diuk hareupeun Manggana nugeus ngarobah diukna jadi sila. Lantaran asa teu puguh ari nyanghareupan kolot cuma gugma. Aki teh saha tea itu punten eab di teu kumaha bantun. Margi rumaos kirang apal da sanemean tepang ayeuna Manggana nanya deui lantaran Aki Jamil can nyebutkeun ngaran sarta can kungsi apal Manggana teh da puguh kakara tepung harita sabab kaayaan di Nusa Kambangan kacida gedena loba jalma malah moal wabuh kabeh. Ari Aki Jamil samengeh ngajawab muka heula totopong siga ngarasa hareudang atuh breh tarang nu lega
buuk nganu carang teh katempo malah palabah munanana geus botak. Ulah kaget yang gana, aki geus lila nyaho ka ujang. Ti mimiti ngaran asal tug nepi ka asal usul ujang. Pangasup ka dieu teh. Tak itu, tapi ujang mah memang moal nyaho ka aki. Lantaran aki masuk tara ulin ka dieu. Ayeuna kabeneran, aing ngaran aki katelah mah Jamil aki teh. Kitu nu katelah di dieu. Dari lembur mah beda deui ngan wayahna moal dibejakeun ka ujang. Aki Jamil salese pisan nyaritana. Manggana kerung teu lilapok nanya deui. Rupi aki Jamil teh di mana ka wite? Naon margina aya di dieu? Nasami sareng abdi tos lami aya di dieu teh? Meni murudul kitu nanya teh. Sigana panasaran beureunya hayang nyaho kana lalakon aki. Aki Jamil malik nanya. Aki panasaran kumaha tu lalakona teh? Kieu jang. Aki teh asalna mah ti daerah kulon, ti pasisian daerah Banten. Aki teh geus lila cicing di dieu teh. Mun diitung ku waktu mah sigana geus aya kana 10 tahunna. Tapi sakapeung mah aki teh sok poho kana waktu. Sok hoream inget ka dinya. Pang na aki aya di dieu, lalakona panjang. Ngan singketna mah kieu aki teh kasebut cawara. Tapi aki mah lain rampung, lain garong. Tara ngalakukeun kajahatan, malah paling ceceup ka jalma kalakuanna jahat teh. Tapi najan kitu ge aki teh bet kapangarekapareungkeun kudu cicing di dieu. Sigana geus kitu we kersana nu maha kawasa meureun. Bari tu teh aki poekeun pikir. Lantaran boga adi beleweng sarta sarua ngajawara jiga aki. Ari nu jadi bibit buruitna nyaeta perebut warisan. Nyorokana nah ka adi, adi aki. Sok disiar pipaseaeun, akhirna aki jengkel tertarung. Akhirna deui mah aki teh eleh jajaten adi aki teh. Sarta nepi kana mahan pati alatan katiruk jajantungna ku budak aki. Tadi harita aki jadi sakitan. Tapi mun aki boga karep nutupan kasalahan mah bisa we. Ngan aki mah teu hayang lantaran era kurarasaan. Nya aki teh masrahkeun. Masrahkeun diri badan sakujur kan wajib. Saterusna aki jadi sakitan. Ngan edas we di panyara teh. Aya karaman. Ari aki poek hate. Akhirna kababawa. Ari teh milu kabur jeung batur nepi ka tewak deui. Atuh teu meunang ampun aki teh dipindahkeun ka dieu. Nyenepi ka ayeuna tak kitu lalakon aki teh. Aki Jamil mungkas caritaanana. Atuh meni colohok manggana. Sabab lalakon aki Jamil bet jiga nyeritakeun lalakon manehna. Estu sarua pisan ngan beda tempat jeung ngaran bae. Kunaon kalaka ngahureung jang? Teu percaya ka aki? Cek aki Jamil bari neuteu. Kawas nu kaget mempemanggana ngahuleng sok sieun carita anak-anak teu dipercaya. Oh, sanes kitu ki abdi mah ngaros kaget weh margi eta lalakon teh. Bet jiga lalakon abdi, da kitu pisan lalakon anu karenapan ku abdi ge. Ngan ari abdi mah lain maehan adi, tapi maehan batur. Terus abdi ge masrahkeun diri kan wajib. Terus kabaud nu kaributan dina panjara, nu akhirna dipindahkeun ka dieu. Duh, sedih abdi teki kaduhung segede gunung. Bet kababawa ku kalakuan anu jahat. Padahal matak naon we sing sadar. Heung cicing ulah nyoba-nyoba nyieun kaributan nu akhirna jadi kieu yeuh. Manggana ngaheureuk bingung. Bener-bener ngarasa kaduhung segede gunung. Lantaran geus kabawa ku sakaba-kaba. Kalah milu ka jalan teu bener nu akhirna nafsu anu matak kaduhung badan katempuhan. Harita ge keur nanangan akibatna. Hehe, ulah salempang janggana. Daki dia geus nyaho kana lalakon ujang teh. Lantaran di dieu aya hiji sipir nu bageur. Sarta sarua asalna ti daerah kulon. Jeung aki geus wau pisan. Malah geus asa jeung baraya. Tadi anjeunna pisan aki bisa nyaho kana lalakon hirup ujang. Geus ti bareto aki teh hayang ngobrol jeung ujang teh. Tapi tara aya waktu nu alus. Nya ayeuna kabeneran aya waktu nu hade. Tak itu janggana. Cek aki Jamil daria pisan. Oh, janten kitu saha eta teh ki? Pawidaya. Jalmana jangkung badag, mun nempor haraina mah wah madak pikasieuneun. Tapi budina agung bageur ka bina-bina. Asa urang mah bae ulah baom tak kitu jang.
cek aki jamin lebarin itu. Mohon atuki mugi-mugi we kapayun maya gunana. Abdi manike ngasan ngelis. Tegaduh barayan ulanes serta tegaduh sobat bisa dibawa sahate. Lalu loba namah jelema teh kalasar we. Kibatan buga niat bebalik pikir sigana teh kalah kanamahan galak. Duh, salempang abdi teki kedah kumaha tu abdi teh. Manggana ujung-ujung percaya we ka aki Jamil. Yen geus yakin bakal bisa dipikolot manggana meni asa tepung jeung jadi bapa. Ari maksud ujang teh sabenerna kumaha tuh? Aki Jamil kalah malik nanya. Siga nu hayang nyaho kana eusi hate manggana. Kieu ki abdi teh di Bandung teh geus hampir 5 tahun nanangan hukuman teh. Mun di itu mah tereh bebas tapi kaburu kagoda ku jelema nu burung nu akhirna abdi kabaud ka dieu. Ari di dieu abdi teh hampir 7 tahun. Lila waktu sakitu teh ki. Da meuli geus kasal hayang geura bebas, hayang geura balik ka lembur abdi. Sarta yakin hayang babalik pikir, hayang ulik pangarti kana ajaran-ajaran agama. Ngarah bisa ibadah kalayan sampurna ari nyaho ilmu nama. Babari kitu mah jang. Na jadi dieu ge bisa rek niat jadi jelema bener mah. Sehingga tol kena ibadah segeru pagi geus nyampak jeung di muha aing mah ganggu mulai nu haru biru malah bapa-bapa patugas dieu ge bakal resepeun kasakitan nu rajin ibadah mah, cek aki Jamil bari neuti. Manggana ngarahuh narik napas panjang. Leres ki ka hartos ku abdi geuning, abdi teh leutik hate lantaran sok pada moyok we ku batur teh, sok pada ngejek, sok pada ngahina, komo mun narempo abdi salat mah waduh lain lumayan atuh ya majejeleh na teh ari rek dilawan da teu wani ki abdi mah teu bisa gelut teu wani kana carana gelut teu bisa silat da cacakan mun boga mah pangabisa kitu wah dilawan we ka bagi ku abdi teh ceuk manggana bari ngacungkeun peureupna bangun anu sumangetna keur cakakak aki Jame Seuri siga ngarasa bunga. Nah, make kudu susah ujang. Lamunnya mah ujang hayang bisa gelut, hayang bisa silat, hayu urang diajar jeung aki. Tapi aya syaratna. Naon syaratna teh kimangawe jalankeun atuh bade dijalankeun ku abdi. Barang ngadenge kitu manggana meni curing hak bungah ka bina-bina. Kieu jang. Lamun ujang geus bisa silat omat, ulah rek dipake sombong. Ulah ngajago, ulah dipake teu bener. Sabab akibatna bakal leuwih goreng tibatan teu bisa silat. Atuh kaduana pangarti ujang dina widang silat kudu dipake pikeun ngabela diri. Lamun ka urang aya nu nya campah bari teu bisa disabaran, atuh kitu deui katiluna gunakeun pangarti ujang pikeun ngabela anu bener jeung kudu digunakeun pikeun numpes nu jahat. Tah kitu we syaratna mah. Tapi aki geus yakin ujang bakal bisa ngajalankeun eta syarat. Ngan kade ulah poho mun teu perlu pisan ulah rek nemongkeun pangabisa sumputkeun we ngarah teu matak bahaya saterusna gunakeun pikeun ngajorag kana kahayang ngaroj maksud aki teh pikeun ngarojong kana kahayang ujang nyaeta hayang babalik pikir bari eueuh nu ngaganggu jadi mah dina kaayaan nu sakieu weuritna memang perlu kakuatan awak teh pikeun ngajaga diri tina gangguan jelema nu baragajul. Adana di tempat pangbuangan atau loba jelema nu teu udi bakal jadi panghalang kana niat hade urang. Tapi teu kudu leutik hate sabab najan nepi ka ajal oge. Ari ngabelaan kahadean mah moal matak rugi bikin urang. Mun sabame ajal ku jalan kitu, urang kudu usaha heula satekah pola. Bikin ngaruduhkeun batur. Tah kitu cek aki mah. Kumaha kahardi? Cek aki Jamil bari neuteuk. Kamanggana nu harita keur ngabandungan kalayan daria. Kahartos ki, abdi sanggeun ngajalankeun eta syarat, nanging kumaha tu cara diajar teh kedah di mana? Sareng kedah wayah kumaha deui? Gampang. Gampang, Jang. Urang kudu diajar dina waktu penting. Nya eta tempatna urang mah sisir-sisir, daya nu deukeut. Sarta dirinya aman, moal aing nyahuleun. Yang di aki rek bebeja heula ka pawidaya sarta rek usul sangkan ujang bisa satempat jeung aki. Lamun geus itu bakal babari diajar. Bisa di kamar aki bisa. Sabab aki mah boga tempat teh sorangan. Tah ku jalaran kitu ujang bakal bisa diajar kalau leuwasa dina waktu da peuting da kitu ujang.
Nuh, una tuki abdi teh binah pamikitu mah. Mangga bade ngiringan abdi mah nyengakeun we ka aki kumasaena, cek Manggana bari marah mai. Lantaran aya harepan hade, bakal bisa diajar silat bari sakalian diajar salat. Pikir muatkeun jiwa sangkan leuwih tambah dina ngajalankeun hukumna. Tahut leuwih tabah dina ngajalankeun hukuman. Oh, syukur bener kudu kitu, Ujang. Kudu boga kahayang. Aki ge ngarasa bunga hari ngadengin boga niat kitu mah. Aki moal kaget dina ngawara hari kajelma nu niat alus jeung muga-muga we. Isuk pagi tu nambahan deui, hayang babalik pikir teh sing loba. Tapi ayeuna mah sakitu we heula, engke urang atur waktuna. Teu kudu dimimitian ayeuna loba keneh waktu. Mang, aki hatur nuhun. Saterusna para wargi sadaya, aki Jamil jeung Manggana ngarobrol uplek naker, nyeritakeun di lalakon masing-masing, ngaguar lalampahan nugeus kaliwat. Pikeun dicokot inti sarina, tibikeun dicokot sari patina, dipilih muhadena dipicin nu gorengna. Kulantaran baku jalan ngalenyepan deui pangalaman ti heula bisa dipake padoman pikeun yang hareupan kahirupan baris datang. Sanggeus sareubeuh ngobrol aki Jamil mulang kana tempatna, tinggal Manggana sorangan cicing bae didinya. Bari ngumar lamunan malah mah jadi inget ka lemburna, inget ka Bi Imay jeung inget ka anakna anu bareto ditinggalkeun orok kene. Barang inget kana parabang dinya berbeui cipanon Manggana bijil deui. Harita para mitra Manggana nyarita. Deudeuh teuing sariti anak bapa. Hidup teh geus kumaha, ayeuna teh meureun geus bisa lulumpatan, meureun geus sakola. Atawa teu kagamarkeun kumaha nasib hidup teh anaki. Kumaha ari nasib maneh Imay, na di mana ayeuna? Na hirup keneh atawa geus? Teu berat nyaritakeun ge oge. Manggana ngupat anak pamajikanana nu geus taun-taun ditinggalkeun. Manggana kacidana langsana asa gede dosa ka anak. Kapamajikan jeung kasakuran dirugikeun ku manehna. Manggana teu bisa ngira-ngira teuing kumaha nasib pamajikanana nu kagamar ngan ukur katunggaraan jeung kasedihan. Sabab bareta ge basa ditinggalkeun teh dina kaayaan walurat. Taya harepan kana bisa senang. Gusti nu Maha Agung. Mugi-mugi we pun anak sareng pun bojo teh sing salamet, sing tiasa mangih kabagjaan. Ulah kawas baheula carana mah kumaha we da Gusti Maha Kawasa. Sareng di mugi-mugi abdi teh sing dipaparin pijalan. Sangkan tiasa bebas margi tiasa mulang deui kalembur. Tiasa riung pulung deui sareng anak pamajikan. Deudeuh teuing Imay maneh teh. Disangsara ku akang teh salila dipihukum ku akang. Can kungsi mangih kasenangan ngan ukur sedih jeung tungarawe nu kapanggih teh. Lain teu hayang ngigungakeun akang tetapi dalah dikumaha kieu geuni. Ceuk Manggana banguna langsa, poe eta bet asa manteng pisan inget ka lembur. Da biasana ngesok daek ngabeberah maneh ku jalan migawe pagawean nu manfaat. Tapi harita mangajentul we bari ngumar lamunan. Nyipta-nyipta anak jeung pamajikanana. Heuleut 2 menit ti harita. Ka tempat Manggana aya di nu datang, ayeuna mah nu datang teh hiji sipir. Horeng disebut pawidaya teh, nah aja nepungan Manggana rek aya bada mikeun. Mangga lingih pa bade aya pikir seunaon sih? Manggana rada ruasin. Kadatangan ku pawidaya sok sieun rek ambek. Pedah mangkukna geus ngobrol jeung aki Jamil, tapi pawidaya teu boga niat kitu, malah sabalikna lantaran pawidaya geus nyaeun karena kaayaan diri Manggana nu bageur jeung sopan. Ulah reuwas mang da kuring moal naon-naon. Jeung deui teu kudu salempang lantaran kuring rek aya nu bade dibadamikeun. Umatak nguntungkeun ka Manggana ari perkara nu dibadamikeun jeung aki Jamil teh kumaha. Ku Manggana geus dipikiran, pabidaya kacida nyaheunana ka Manggana. Dina nyarita teu beda jeung kasasama bae atuh Manggana rada regreg hatena pok ngajawab. Mang, apa kieu kamari teh sumun. Abdi parantos asak badan ten sareng aki Jamil. Abdi bade diajar silat nenging sanes kanggo barontak, imah kanggo ngajaga diri tina katelengesan babaturan abdi di dieu. Nusok baralak lamun narempo abdi beda kalakuan jeung kaamaranehna teh. Mohon.
malah sakapeung masokan ngahaja ka dieu ngadon ngagugoreng mapanas ngajejeleh sarta sering ngajak-ngajak kana jalan kasar. Seneng abdi mah alim teh hoyong kikituan teh tos kapok kanu tipayun okung tipayun oge aban pangatiasa dugi ka kieu teh tina alatan kana babawa ku batur nu garenjul tah kitu nu saleresna mah pa. Hahaha kaharti atuh kaharti memang kitu ceuk aki Jamil ge syukur atuh ari mangga na boga pikiran kitu mah muga-muga sing laksana tahina kieu kamari aya beja ti Pulau Jawa jeung poe ieu bakal aya nu datang deui hiji buangan uka cida kasarna telenges jeung baragangsan asalna ti Jawa Barat cenah ngalah ti Bandung eta buangan geus sababaraha kali kabur ti beui tapi beunang deui nu saterusna meunang hiji putusan rek dibuang ka dieu da kulantaran kitu mangga da bisa pisah jeung bisa pindah ka tempat aki Jamil malah mah bisa wae satempat di ditu ari rek dipake ngerong heula buangan anyar da kitu maksud kuring teh mang kumaha ka harti eneh pawidaya bari neuteu atuh manggana meuni bungahun tapi panasaran hayang nyaho kamaran anu budak datang susuganan aya nu wawu kahartos panuhun atuh ari kitu mah nanging manawi kawidian mah abdi teh hoyong terang we kana ngaranna nasaha nu baris dibuang ka dieu teh ceuk manggana kawas nu bener-bener hayang nyaho da loba nu diarep-arep di antarana mah si Leunyai jeung si Rukala katut si Agud anu kungsi kadenge bejana kumanggana yen anu ngabalukarkeun manehna balangsak teh nya jalma-jalma nu tadi tea nyatu naon hayang nyaho mah da memang syarat surat-suratna mah geus tepi malah aya fotona sagarupa ngaranna teh Rukala pagawean ngagarung jeung ngabega tapi oge sok maehan jalma ugi dieu teh kalabuki ngagalaksak mineng kabur ti beui lumacak ayeuna bakal datang ka dieu ceuk Pawijaya tenang Widaya. Tapi beda deui pikeun manggana harita teh meuni ngajengho. Si Rukala naleres teh teh, Pak. Bener. Kunaon jiga nu kaget? Na geus wawu ka si Rukala, di mana wawu jeung manehna? Pak Widaya rada kaget teh. Kieu Pak samemeh abdi asup ka panyerat teh kungsi jadi padagang alit di Kota Bandung. Dina hiji mangsa abdi ditodong ku dua jalmi saparantos. Lami eta dua jalmi teh kapanak ngaranna nyaeta si Agud sareng si Leunyai. Atu salajeng nabi kantos di jamret disebut direbut kantong nuwisina artos duwi kaludes sadayana etan nga jamret teh sapros teros lami kapenak ngarana nyaita si Rukala sapernos abdi kalimitan artos yakin di harita dagangan abdi jadi bangkrut sabab moda seep malih ngapa ngabutusa di dinten gitu aya pisan utang teu kabayar akhirna abdi namut hiji jalmi beunghar. Seterusnya di abdi katarajang gering di barungku gede hutang nyala lakon salajeng nemah kapungkur kantos diterangkeun ka bapa naing ari nu janten mata holang nemah tina alatan saepun modal dagang su da direbut ku ngaran si Rukala teh geuheul pisan ka ngaran Rukala teh pa abdi mah manggana ngeupeulkeun dua leungeun bari kakerot nanakeun ambek sedengkeun pawidaya ukur ungut-ungutan teu lila nyeh imut. Ula sorok otong mang omat ulah rek mulangkeun ka nyeri di dieu lantaran kuring geus ngadeng beja ti ditu nyeun ngaran Rukala teh tina jawarana ngan sasar tadina ngajawara ngan sasar pangabisana tina widang ulin silat dipake jalan kana salah turta jahat pisan jadi lamun manggana lalabora wah bahaya we tangtu bakal cilaka lantaran kaayaan di dieu beda deui jeung di tempat sejen mun di Bandung mah panyarat teh dikulibang ku tembok tapi di dieu mah dikulibang ku basisir laut kidul. Ngomakna tinjelebur serta patempatan lega turta loba nu saranget dilemun aya hiji jalma nu nekad hayang materi batur hese nalingakeunana terkadang mah kanyahoan tere-tere tah kumaha da tempo tuh beulah kidul lega keneh leuweungna beulah kulon basisir pinuh ku tangka kalapa loba palataran nu lega pikeun tarung tah kulantaran kitu omat ulah gagabah ngahareupan si Rukala sabab manehna mah geus sagala nekad moal make perhitungan paeh jeung hirup nu diukur ku manehna mah hasil jeung gagal urusan paeh mah tara diingetkeun seneng manggana panoba keneh harepan tadi geus kadenge ku kuring manggana hayang babalik pikir hayang balik deui ka lembur boga harepan hayang ibadah anu leket kalayan aman hayang diajar kana bagbagan agama hayang mulik pangarti nu mangfaat tah eta harepan teh nanakeun yeung manggana teh caang keneh pipikiran sarta sehat keneh akalna
bisa keneh ngabedakeun antara nu salah jeung nu bener. Bisa keneh milih nu jahat jeung nu jujur. Malah kuring kungsi ngadenge yen manggana kacida ngarasa kaduhungna. Ku ayana geus kabawa ku sakaba-kaba, ku jalama baragajul. Nu akhirna nepi ka nanangan kieu. Tah eta teh jigana mah bisa dipake modal. Pikeun nebus hartina mah kasalahan anu tiheula. Sangkan manggana bener-bener babalik pikir nu sampurna. Muga-muga we sing hasil maksud, manggana sing bebas tina hukuman kalayan lancar. Sabab najan geus dibuang ka DG ari kalakuan hadema. Ah, teu kudu leutik hate tangtu aya hampuranna ti pamarentah. Pan boro-boro manusia ka manusia adalah Gusti Allah geun maha kawasa. Segala-galana masih kene kersa ngahampura kan kamu bener-bener tobat. Atuh komo ari manusia jeung manusia deui mah. Tak itu manggana, jadi singket nama, ulah gagabah dina nyahareupan sirukala. Bisinya eta jalma teh nu kasebut musuh manggana. Cek pawidaya mapatahan ka manggana. Kalayan panjang lebar serta mata kaharti ku pikir. Kituna teh tina awahin kunyah ka manggana. Bisi ngalajur nafsu numar amarah. Kabawa kusa kaba-kaba nuahirna matak cilaka. Manggana meni unggut-unggutan tete lapisan kaharti caritaan pawidaya teh. Manggana harita nyarita deui. Hatur nuhun Pak Kahartos pamikitu mah. Ku abdi ge ka Emut ayeuna mah leres pisan teh bapa. Da ku abdi ge ka Raos abdi teh moal kiat saupami kedah patelak sareng sirukala. Pami abdi sologoto sigana bakal namahan sangsara lantaran di dieu mah bakal leuwih laluasa pikeun sirukala. Dina ngajalankeun ka telengesanana, duh. Teu kasawang akibatna. Uka kumaha nasib abdi? Neng kedah kumaha carana nu sae sakantenana abdi teh mundut piwejang ti bapa kangge kasalametan diri abdi cek Mangganda daria pisan. Kieu Mangganda ayeuna mah meuning sing tekun we diajar jeung Aki Jamil. Kuring percaya Aki Jamil mah sudah naon teh jelema bener sarta jujur jeung terbuka deui. Muga-muga permaksudan Mangganda sing hasil kalayan hade. Atuh saterusna lamun bener nu datang teh sirukala musuh manggana omat ulah rek dideukeutan. Jauhan memang aman jeung demun bisa malah teh kudu wabuh tapi kudu sing apal kana kaayaan dirina. Hartina manggana kudu nitenan kana kaayaan sirukala. Sedengkeun manggana mah ulah kanyahoan kumanehna. Lamun kaparangan kudu patepung bari ngobrol. Ulah nemongkeun budi nu amek atawa ulah nemongkeun budi yen manggana teh apal kamanehna. Pura-pura teh wabuh we. Tah ku jalan kitu insyaallah manggana bakal selamat, moal diganggu kumanehna. Asal manggana ulah ngaganggu kamanehna. Hal itu penting pikeun katentreman jeung keamanan di dieu. Pikeun nyegah kaributan jeung deui sugan we sirukala teh. Hari di dieu mah bakal eling, da moal diantep di dieu oge. Tangtu bakal dibere pepeling, dibere pangajaran jeung pangarahan bener. Sangka nyaho kana jalan bener. Ulah ngaberung wae dina jalan salah tur jahat. Tak itu harapan kuring teh. Jadi mun manggana bisa manahan diri hartina sarua we jeung ngabantu kana usaha patugas di dieu. Pikeun ngajaga katentreman tak itu manggana kumaha ka hardi? Ka hartos leres pisan Pak, mangga tu abdi bade tunut kana piwejang bapa. Nanging abdi hoyong pamungut. Aya pamungut upami sirukala parantos aya di dieu, abdi hoyong terang ka jalmina. Nah leres teteh sirukala nu ku abdi dipikaceuceum. Ima sanes kamu namihan kakehe nanging hoyong yakin we bungkul. Hoyong apa kana bebungu tenana Pak? Cek manggana nyarita ati-ati pisan. Oh nya tenana naon heuh ku kuring di bejaan. Rek dituduhkeun ngarah yakin tapi nages apa pisan kana beungeutna. Atur nuhun Pak ari beungeut sirukala mah sok sanaos namanya tepang sakali ge abdi teh moal hilap. Margi kanggo hiji jalmi nu ngarugikeun mah duit ka iraha bae ge abdi mah moal hilap. Salami kumalangkang we dina kongkolak mata. Abdi apa kana keurutan beungeut sirukala? Mali manuh hiji deui ge apa kene? Pami diparengkeun patepang mah yakin moal kaling lapa. Ceuk Mangganda, muni harita teh paramitra tegas bakat ku hayang ngayakinkeun ka pawidaya. Nya syukur atuh aya kitu mah. Kitu we amanah ti kuring nya omat. Ulah reka poho sabab ieu teh pikeun ngajaga kasalametan diri Mangganda kene. Kuring mah ngarasa melang, kahiji urang teh sarua ti Tatar Jawa Barat. Kadua kuring ge nyaah, kamu bagir jeung jujur.
lantaran jelma bager jeung jelma jujur di dieu mah kacida gede hargana. Mun aya sakitan gua balik pikir sarta nyanyah yang hirup bener jeung bager, mangrupa hiji kabagjaan pikeun patugas di dieu. Sabab bimbingan ajaran jeung ajakan teh aya tapakna, aya hasilna, aya turakna. Mata kuring kacidanya ahna kanu boga karep babalik pikir. Tak kitu we manggana. Muga-muga maksud manggana sing laksana. Kuringnya mah weleh milu ngabantu. Pawidaya nyaritana kitu teh bari nutup sikeut ka manggana. Caritaanna bener-bener ikhlas atuh kadenge ku manggana. Mun nyerep kana ati sanubari, lain ngan kadenge ku ceuliwungkul tapi tembus kana jiwana. Duh hatur nuhun papa ngasih bapa katang pipisan ku abdi, abdi teh ngaraos leugreug. Asa aya kanggo pananguhan, asa aya tuturkeun, asa aya tuturus kanggo muntang, asa aya jalan anu molongpong kanggo sorang. Sakali dihatur nuhun pa. Manggana kacida bunga hinana, malah matina awahing ku bunga. Teu karasaeun cipanuna merebei bijil. Cipanun bunga ngagambarkeun gede harepan. Sarua sarua nuhuna manggana, geus ayeuna malah ulah loba pikiran. Rek-rek geura jalankeun pagawean nu biasa dijalankeun ku manggana. Ayeuna mah kuring rek ka kantor ye, sarta engke rek ka dieu deui, lamun anu ti Pulau Jawa geus datangnya. Cung pawidaya nangtung malah manggana ge nangtung. Pok manggana ngajawab, "Mang, hatur nuhun, Pa." Geus kitu mah para wargi leos pawidaya ini ditinggal manggana we ngajanteng sorangan. Manehna asa hoream dumampa. Poe eta kahayang mah cicing we di dinya. Pikiranana kumalayang deui kana anggang. Karena waktu-waktu geus kaliwat, kaayaan di lembur moyan kacipta deui, kaayaan di imah bahwihara kagambar deui, malah pamajikanana basa diuk dina golodog bari ngais orok anu ceuri. Kasawang deui, jelas pisan kumalangkang dina kongkolak panona. Siga nu ngalelewaan, namahan teu betah cicing di nusa kambangan. Inget bae ka lembur, inget ka anak jeung pamajikan, malah mah teu kaliwat. Kajadian di terminal beus ge. Basa kantong na ini ngarebut kabeh kacipta deui. Harita aja dua jelema ngadeukeutan manehna. Beungeutna kacipta, kalayan jelas. Nusa terusna saurang ngarebut kantong nu diisi duit. Barang inget kapalebah dinya manggana meni kekerot nahan amarah. Lantaran tidinya pisan bibit katunggaraan teh sarta ti harita pisan akar kahirupanana keuna kuhama. Bangsa teh sia. Rukala edan awas sia dina hiji waktu mah. Aing bakal mulangkeun ka nyeri kasia. Aing mah alang kumapalang, aing rek diajar silat bener ka Aki Jamil. Mun geus asak, sia bakal dicangkala ku aing. Rasakeun sia moal bisa leupas tina kahirupan jiga kieu. Awas sia rukala sigana nu ayeuna lain gana jaman baheula. Gara-gara sia aing bisa ngalaman kieu unggah bale watangan. Mangganda jadi ambek manehna ngancam dina hatena ka rukala. Sok sanajan inget kana papatah pawidaya ari amarah mah tetep bae aya. Moal bisa pareum mun can bisa mulangkeun ka nyeri karukala ngan bae nafsuna masih kene bisa dikakendalikeun moal ngabereung teu puguh. Akhirna blus manggana asup deui ka tempatna terus ngagolera dina bangku. Panon kucap kiceup bari neuteup lalangi. Pikiran kumalayang deui teu bisa dipapalerkeun. Beuki dieu teh kalah beuki inget kana kajadian geus kaliwat. Hese pisan dipapalerkeunana. Para mitra sadaya padahal mah sawatara taun ka tukang teu kitu-kitu teuing sok bisa dipapalerkeun. Ayeuna kasuat-suat deui ngaran rukala nu disebutkeun ku pawidaya sarta poe eta rek datang ka dinya babarengan jeung buangan di nusa kambangan. Ku ayana hal eta pikiran manggana kaganggu deui mun hanyakal waktosna kabujeng seueup.